Hiji waktu ayah sapasang panganten anyar anu rek pindah ka imah anyarna. Caritana salakina teh rek mere surprise cenah jang pamajikanana. Surprise teh hadiah anu mikareuaskeun. Tah. Ceuk salakina ngomong kieu. Nyai, ditutupnya socananya ku akang supados engke dugi ka ditu tiasa dibuka janten surprise. Mangga. Cek pamajikanana. Teulah tuluy ditutup panona make sapu tangan. Gancangna carita geus nepi ka tempat anu dituju. Barang abus ka imah anyar eta, pamajikanana masih ditutup panona. Cek salakina. Neng, mangalingi tong waka dibukanya socana. Mangga, Kang. Bus dua nana ka jero imah. Kerekek panto dibuka, blus dua nana ka tengah imah. Kusabab dina mobil make AC, pamajikanana geus nepi ka eta imah teh punten ya sanes teh sopan, hayang bobos atanapi miceun angin. Cek pamajikanana. Kang, hoyong wios tekedah dibuka oge socana. Mangga Nyi. Dik-dik salakina tuluy ka dapur nyokot cai. Barang ditinggalkeun ku salakina. Iya Nyai, cai teh. Dirasa-rasa beuteungna masih keneh hayang bobos. Hayang hitut teh. Akang digulaan atuh caina. Oh, mangga Nyai. Dik-dik salakina ka dapur lompat deui, bakat kunyaah tatewa. Tuluy diheujeunkeun basa salakina geus aya di dapur. Balik deui salakina mawa cai, karasa keneh nya eta beuteungna teh teuing kumaha ngusial keneh hayang hitut. Kang, punten gulaan deui kirang amis. Lompat deui salakina ka tukang. Tah lega ayeuna mah. Cek eta pamajikanana. Barang geus ngomong kitu, tuluy dibere cai ku salakina. Sapu tangan teh tuluy dibuka. Barang brai dibuka. Geuning di sisieuna teh geus aya mitohana. Mitoha salalakina jeung mitoha awewena. Nya atuh eraheun tah pamajikanana teh. Geuning bapak, tos lami. Oh, tita tadi ge bapak mah geus aya di dieu, tisaprak pret anu kahiji. Aduh, mohon teu kakemut. Cek pamajikanana era.